sahur kamari dina lafad ulaika aya wau bari samemehna digomahkeun tapi henteu dipanjangkeun. Aya wau samemehna didomahkeun tapi henteu dipanjangkeun. Anu kitu teh saur kamari kalimah anu sulit, kalimah anu hese macana lamun henteu ngaos. Namina teh kalimah naon kamari teh? Saur kamari dina lafad ulaika
ka aya wau bari samemehna dilomahkeun tapi henteu dipanjangkeun. Aya wau samemehna dilomahkeun tapi henteu dipanjangkeun. Anu kitu teh saur kamari kalimah anu sulit, kalimah anu hese macana lamun henteu ngaos. Namina teh kalimah naon kamari teh? Muskilat. Ari muskilat teh kalimah antara penulisan sareng bacaan anak naon tegalib. Maksud tegalib teh lamun teamah tengaos maka mual terang kumaha cara maca anu leres. Sanaos ayeuna maca Al-Qur'ana lancar tapi lamun teu pernah ngaos bahwa sanajan didinya aya wau bari samemehna ditomahkeun tapi dina nalika macana eta mah teu kenging dipanjangkeun. Nu kadua disebatna eta teh rosam usmani, tegasna mah seratan anu diserat ku Sayyidina Utsman bin Affan. Muharririt tajwidi wal mawakifi wa maladhi rusima fil masohifi. Bahwa dina Al-Qur'an sajabanganya hukun tajwid timimiti izhar idgham iqlab ihfa hukuman mad mad tabi'i mad asli mad far'i mad lazim jeung sejena aya deui nu kudu dikanyahukeun teh buktina rosam usmani. Naon ari rosam usmani teh diantawisna aya lapad-lapad aya kalimah-kalimah anu antara penulisan sareng pembacaanana henteu sapertikeun biasa. Di antarana lapad ulaika sanajan didinya aya wau bari samemehna ditomakeun tapi henteu dipanjangkeun. Eta mah mengulas nu kamari bilih hilap. Ayeuna lajengkeun kantun sapotong deui wa ulaika humul muflihun. Keun lah sanaos secara POG ngaosnya sanaos sakedap. Oh, uang fokuskeun heula sakedap. Kantun sapotong deui wa ulaika humul muflihuna. Wa ulaika humul. Wah, mah tingali ka payun. Wa ulaika. Saur tadi sanaos di dieu aya wau bari samemehna didomahkeun tapi di dieu mah henteu dibaca panjang. Teu dibaca panjang namina teh muskilat.
muskilat. Diserah-serah muskilat. Muskilat. Salah. Takbiran dokter. Muskilat namina teh. Ari muskilat teh kalimah atanapi lapat anu cara penulisan sareng pembacaan anak tesesuai. Maksud tesesuai teh beda ya. Kuduna mah maksud kudu teh kudu sakumaha biasa ya. Sanes kuduna ieu jadi salah sanes. Biasa nama lamun aya wau bari samemehna didomahkeun teh dibacana panjang. Sabab lamun wau samemehna domah bari wauna teu dibarisan berarti otomatis bakal kumaha wau teh? Bakal sukun ya. Di mana-mana huruf teu aya barisan maka eta huruf teh otomatis barisna teh kumaha? Sukun. Ah, di dieu wau teu dibarisan, teu dijabarkeun, teu dijerkeun, teu dipeskeun wau teh otomatis wau ieu bakal jadi kumaha? Sukun. Ieu teh sukun ya, sanes oke. Okay. Sukun maksudna mah. Su henteu naon? Barisna su sukun. Kari-kari samemehna aya baris dhamma. Biasana lamun aya wau sukun baris samemehna didomahkeun maka wau teh jadi huruf mad. Kulantaran huruf mad atuh bakal aya istilah mad. Kulantaran aya istilah mad maka macana jadi panjang biasana. Tapi kulantaran ieu mah muskilat teges nama kalimah anu antara penulisan sareng macana teh benten sahingga lamun teu ngaos mah moal apal kajaba ari teh katalar-talar teuing mah eta galada ngaosnya. Ah maka dina wa ula u na teh henteu dipanjangkeun tapi langsung wa ula wa ula namina teh mus kilat. Salajengna wa ulaika di aya jabar nantung anu lamun dizahirkeun mah jabar biasa ditambah alif. Rada napel salit. Jabar nantung teh jabar biasa ditambah alif. Atuh lamun dizahirkeun teh dijelaskeun geratna di ieu teh kaya-kaya aya lam dijabarkeun teras aya alif anu kapayuna aya hamzah anu dikas rohkeun. Maka kulantaran aya alif bari samemehna dijabarkeun maka ieu alif teh statusna janten huruf mad. Kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya istilah mad. Istilah mad. Salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna. Kapayuna aya hamzah. Nging sanes hamzah sanes sukun kapayuna naon? Hamzah. Kulantaran sabada huruf mate kapayuna aya hamzah atuh disebatna par-i. Oh kan lah salah ge disebatna par-i. Lamun sanes hamzah sanes sukun mah disebatna teh naon? Asli. Lamun aya hamzah atawa aya sukun disebatna parti. Sabab mad teh lamun teu asli pasti par, lamun teu par'i pasti asli. Sakumaha ceuk qaidah? Wal madu asliun wa par'iun lahu wa sami awalan tabi'an wa hu aya par'ina manasina
telahna nu jadi patokan atawa kaidah mah mate aya asli aya farina. Maksudna mate secara umum atawa garis ageung mah dua, hiji mad asli, dua mad far'i. Wihan deui hiji mad asli, dua mad far'i. Lamun mad asli berarti sanes mad far'i, lamun mad far'i berarti sanes mad asli. Mad asli lamun sabada huruf mad kapayuna sanes hamzah sanes sukun. Mad par'i lamun sabada huruf mad kapayuna aya hamzah atawa sukun. Di dia aya naon? Aya hamzah. Kulantaran sabada huruf madna huruf mad teh kapayuna aya hamzah, maka disebutna par'i. Atuh dina wa ula namina teh mad par'i. Pangna disebut mad peda panjang, pangna panjang peda aya huruf mad. Pangna disebut par'i peda sabada huruf mad kapayuna aya hamzah. Sabada huruf mad kapayuna aya hamzah. Tadi namian weh mad naon? Mad par'i. Mad par'i didinya teu aya kaidah nanya. Aya. Wal a. Aya. Wal. Oh ieu mah kan. Wal akhorul par'iyu mauqufun ala sabab kahamzin au sukunin musjala. Aya hartosan teu? Ah, cewang uang tingali hartosna. Tos, engke wang diserat, wang tingali hartosna, wang disamikeun heula supaya upami dibaca atawa dipiwarang di luar sami hartosna nya teu benten-benten. Eta teh kaidah mad far'i. Keun heula teu kaidah mad far'i. Tapi kulantaran mad par'i mah eusina teh seueur, maka ngangge nami kadua buktina mad mad wajib muttasil. Mad wajib muttasil ari mad teh hartosna panjang, ari wajib teh hartosna wajib teu meunang henteu, ari mutasil hartosna paantol. Paantol nya mutasil teh hartosna paantol. Atuh pangna disebut mad peda panjang, pangna panjang peda aya huruf mad. Naon huruf madna teh? Alif. Satuluyna pangna wajib peda wajib manjang kenana nuwih dina dua harkat. Oh, anu can terang diserat we. Pangna disebat wajib teh wajib manjang kenana leuwih dina dua harkat. Wajib manjang kenana leuwih tina dua harkat. Sabarang harkat leuwih tina dua teh? Teges nama lima harkat. Maksud leuwih tina dua harkat, saur Imam Hapasma, lima harkat. Salajengna pangna disebat mutasil sabab antara huruf mad sareng hamzah napa anto.
naon maksud Pak Antel teh? Aya dina saka lima. Maksud Pak Antel teh sanes berarti adep, tapi aya dina saka lima. Sayahan deui. Pangna disebut mad pedah panjang, pangna panjang pedah ayam huruf mad. Pangna disebat wajib pedah wajib panjang kenana leuwih dina dua harkat. Maksud leuwih dina dua harkat teh lima harkat. Pangna disebat mutasil sabab antara huruf mad jeung hamzahna paantol. Maksud paantol teh aya dina saka lima. Buktina kalimah naon? Ulaika ieu teh saka lima, henteu hiji kalimah ula, dua kalimah ika, henteu kitu, tapi saka lima. Ulaika namina teh mad wajib mutasil, saur imam hapas panjangna teh lima harkat. Ngan lamun aya nu nyebatkeun panjangna genep harkat, maka eta mah bacaan imam naon kamari teh? Imam waros sareng imam hamzah. Nah, wihan deui. Panjangna saur imam hapas mah lima harkat. Ngan lamun aya nu nyebatkeun mad wajib mutasil teh panjangna genep harkat, maka eta mah bacaan saur imam waros sareng imam hamzah. Ngangehatnya hamzah sanes hamzah. Ari hamzah makuha huruf eta mah ieu hamzah, ari ieu mah hamzah. Kulantaran urang mah nu dibaca nage imam saha? Imam hapas. Atuh lamun ditaros panjang nama wajib mutasil teh sabara harkat? Lima harkat. Gandhi, pangna disebut mad peda? Pangna panjang peda? Ayam huruf mad. Pangna disebut wajib peda? Ma wajib manjang kenana leuwih tina dua harkat. Maksud leuwih tina dua harkat teh sabaraha harkat? Lima harkat. Ngan lamun aya nu nyebatkeun genep harkat berarti eta mah bacaan imam waros sareng imam hamzah. Pangna disebat mutasil sabab antara huruf mad jeung hamzahna paantel. Maksud paantel teh aya dina saka lima. Eta namina mad wajib mutasil. Sareng gerak koidahna. Fa wajibun inja supaya koidah etah henteu jadi salah. Cirian bahwa genep harkat mah saur tadi pendapatna atanapi bacaan imam waros sareng imam
Hamzah da Imam Hafas mah manjangkeunana 5 harkat. Henteu kudu dirobi, dipanjangkeunan kumaha tadi teh? Dipanjangkeunan di ari nana. Ah, henteu kedah dirobi. Ari dipanjangkeunana 5 harkat teh henteu kedah dirobi jeung tenang kalima cirian we supaya naon supaya henteu ngarobah nadzam aya di dinya 5 harkat Imam Hafas ngan lamun genep harkat mah berarti bacaan Imam Waros sareng Imam Hamzah. Oh, selanjutkan wa ulai ka berapa berarti? Ayat 5 ayat 6. Ayat 5. Wa ulaika humul muflihun. Humul muflihun aya alif lam anu kapayuna teh aya huruf mim. Sedangkan ari mim teh salah sahijina huruf komariah. Mim komariah samsiah komariah anu mana huruf komariah teh sadayana aya 14 dikumpulkeun dina lapat ibghi hajaka wa khauf aki mahu aya mim aya dina lapat naon akimahu kulantaran mim teh disarupakeun kana bulan disebut we naon komaria atawa balikeun kulantaran mim teh huruf komaria atuh mim teh disarupakeun kana bulan sedangkan lamna disarupakeun kana bintang jeung patokan di mana-mana di mana-mana cahaya bulan katingali alias di peting maka cahaya bintang oge katingali lamun dikana hurufkeun di mana-mana huruf komariah dibaca tegasna manaon mim didomakeun atuh lamun disukunkeunana ge dibaca kumaha sorana lam sukun teh? Oh nya. Lam sukun mah oh, ari mul wajib mimna. Lam sukun teh oh, berarti macana teh humul mu. Humul mu. Elna aya teh humum mu, tapi humul mu. Sabab di mana-mana huruf komariah dibaca maka lamna oge ngiri dibaca namina alif lam komariah anu mana alif lam komariah teh cara macana wajib is har mana koidahna bahwa alif lam komariah teh wajib izhar lami alhalani qablal arufi ulahu ma'idharu hafal tarifi alif alam dua tingkah hukumna iji izhar sing terang unikenana ta'eta teko ida bahwa alif lam komariah teh macana wajib izhar nu jadi koidah nanu mana nu tungtungna
Iji izhar sing terang nguni kenana. Lamun dina Arab nama ulahuma izharu hafal ta'rifi. Sahingga saur tipayun lamun teamah badenyana koidah anu khusus nama macana teh tina ulahuma. Ulahuma izharu hafal ta'rifi. Hiji izhar sing terang nguni kenana. Eta koidah alif lam komariah macana wajib id. Anapun koidah alif lam komariah nama anu hanapenana. Cobi sarang. Qawla arba'in ma'asratin hud ilma min ibgi hajjaka wa fokakima. Meme opat belas copot sing merenang ya ibgi hajjaka wa fokakima. Eta alif lam komariah. Ari komariah teh hartosna naon? Atawa bangsa bulan. Pangna disebat komariah, pedah huruf alif lam komariah teh sok disarupakeun kana bulan di mana-mana. Naon ieu teh? Huruf komariahna dibaca maka lamna oge dibaca. Umulmu lihuna ulantaran diwakobkeun maka nun anu asalna dipatahkeun teh jadi disukun dengan pedah sukun anu ieu teh anyar sabab wakob anyar sabab diwakobkeun nya eta ayeuna mundur heula. Di dia ayah huruf waw anu disukunkan barisa memehna didomahkan maka ia waw te statusna jantan huruf mad. Kulantaran ayah huruf mad atuh bakal ayah istilah mad. Salajengna kulantaran sabada huruf mad teka payuna ayah suruh ia huruf mad. Ya kapayun kapayun mah aya nun, ari nun mah sanes hamzah sanes sukun nya nun mah ngan peda di luhur aya naon? Aya sukun atuh kulantaran sabada huruf mad kapayuna aya sukun atuh disebatna pari. Disebatna par? Atuh dina muflihun teh namina mad pari. Pangna disebut mad pedah panjang pangna panjang pedah aya huruf mad. Pangna disebat pari pedah pangna disebat pari pedah sabada huruf mad kapayuna aya sukun. Heup, ngiwakanya nyanak anyar ya. Ah, pangna disebat pari mah beda. Sabada huruf mad kapayuna aya sukun. Heup heula anyarna ngiwaka di canak. Tapi kulantaran ari mad bar imah jenis nate seukur maka nange nami anu kadua bukti nama arid lisukun mat arid lisukun arid mat teh panjang arid lisukun teh sukun anyar sukun anyar. Dipisah-pisah kala beki hese nya tos dihijikeun. Pangna ari disukun teh sabab aya sukun anyar. Kunaon disebut sukun anyar? Sabab asal nama dipatahkeun. Ku
kunaon disebut sukun anyar? Sabab asal nama dipatahkeun ngan tina patah jadi disukunkeun ku peda diwakokeun. Amina teh mat ari disukun. Pangna disebat man peda panjang, pangna panjang peda ayam huruf man. Pangna disebat ari disukun peda jadi pangna teh gara-gara ayah sukun anyar. Ayah sukun anyar disebat mad arid disukun anu mana panjang namad arid disukun teh lima harga salihan deui. Panjang namad arid disukun teh lima harga ngan lamun ningali baris tungtungna di dia tungtungna naon jabar atawa patah maka lamun ningali tungtungna ieu jabar maka cara manjangkeunana teh kenging sabaraha jalan. Kenging tilu jalan, hiji kenging lamun tungtungna patah maka cara manjangkeunana teh kenging sabaraha jalan? Tilu jalan, hiji kenging dua harkat, dua kenging tilu kenging lima harkat, nah, dua opat lima. Ngan lamun ditaros sabaraha harkat panjang namad arid disukun maka walaranana lima harkat. Sakumaha dina kaidah sareng wa mislu zain aroba sukunu wa kapan kata lamuna nasta'inu beres. Karyat kene? Ya. Oh, pami karyat kene berarti saur tipayun pamitos lima ayat bagian tahsina. Aita sinten naon? Ngaos saurang-saurang sajalmi-sajalmi ti ayat kahiji dugi ka ayat kalima. Anu kiatnya an kira-kira teh kiat teu damang atanapi kumaha mah? Rios. Dina ayat kahiji. Mangga wa. Bagi terakhir biasana sok bagi ngadeg-deg. Oh, paling dia lah. Oh. Ya tua? Ya iya, dua. Ok, neng, payun. Oh. Angkat suarana. Pada dilagamkan mangga auzubillah pada nu biasa auzubillah nah. Sareng geula mangga oh sareng geula tuh oh sareng auzubillah Alif Lam Mim.
ras waladina yu'minu nabi ma'un unsila ilaika wa ma'un unsila minu qobli wabil wa'ulaika humul muflihun.
kantun Zai. Zai. Ya. Lagi gituan. Nah. Terus. Z, Zai, Z, X, Y, Z. Nah. Dina lamna genep harkat, dina mimna oge sami, teras dina lam kana mim ngangge guna lam lam henteu lam, tapi aya nu rada di ngkleukeun lam mim, sabab namina teh dipayun teh musaqqal, ari musaqqal teh diberatkeun ngangge tanaga. Tos gitu. Tapi dina emna gunahna kirang lam misalitnya. Lam mim. Ah, oi deui. Kantun mimna, oh pelajang. Mimna panjang. Sebisa kali deh, lamna hente-hente mantulnya. Dali kal kalki kalki. Nah. Bismillahirrahmanirrahim.
Metekia tiasa liren dina ungzil wa ma ungzil tadi dinya kelihan deui wa ma ungzil min qobli nga panjangna mim teh sami sareng panjangna lam lam Thank you.
Thank you.
Ulaika ala hudan.
sealit-sealit we dari tanggal tos agung disakalikan mah bisa potong komomen tanggal na tanggal randu keun we aya anu dilereskeunana teh seueur aya anu sealit-sealit da di naon dipertimbangkeun gitu. Mamenit de cacarakan atuh cobi abad as ayo milih hilap dan olahraga lentah abad as ayo cara kanana ba bau ba ba benami nalu benimu ba ba abi ba aba abi ba abi abi bi aku man.